Assalamualaikum sahabat Suroya. Ketemu lagi di Ummu Suroya Channel. Pada kesempatan kali ini, Ummu Suroya akan mengajak kalian semua mengikuti kegiatan MC di acara Walimatul Urus ataupun syukuran pernikahan bersama AS Management. Stay tuned. Ya, naon nyapa baksa dan nana. Namung kangge nyepunan tata titik tindak tanduk duduga periode manusia pangesi alam dunia rupina tecekap kusur ti wungkul namung kedah disarengan ku ucap kukituna insyaallah kangge kata-kata penjerahan seja didugikeun ku kesepuhan ti calon pangantin pamaget karasana al-mukarram wa muhtaram Kyai Haji Ubadu Zaman Al-Bunjali waktu sinarang kehormatan bisa ngaten kamantenan kuring punuk sada sing kuring tiasa sokomola membiasa namun iya maiz tuning kajung laku kun jadi dulur ketitah lampah kun jadi baraya sing kuring kedah ngabiantara nembongken kanya ahjin kadedeh pamatri hati kerujentan kula wargi namplokken kanya ahjin kadedeh rasa bogoh kerujentan kula warga rahimakumullah nambi parantos kasaksianiku urang sadayana gerentes kalbu tika sepuhan calon pengantin pamaget rubina lain latung tambuh laku lain lunta tanpa seja purwa ayano dimaksad seja ngaitkan janji pasini seja manjangkan simpai babarayaan seja nyiren kencep anggi kalih cacandakanana hadirin simkuring mungsaukur dharma tuwasa panjang cumarita insyaallah kangge pangwalerna seja didugikan kuka sepuhan ti calon pangantin istri kersana Al Ustaz Anwar SPD waktu sinar kehormatan disanggakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu allati la nabiyya ba'da. Sumangga urang sakseni serah papasrahan antawis ibuna calon pangantin pamaget ditampi ku ibuna calon pangantin istri. Haturan ka Ibu Komariah kalih Ibu Wantia supados nyagetan di payunan pelaminan mangga. Masjid Al-Muhajirin Taman Jaya Taman Sari Kota Tasikmalaya. Insyaallah sabadana akad pernikahan diteraskeun kana acara adat Sunda nyaeta acara sungkem sinarang sawer pengantin. Insyaallah sabadana akad pernikahan. Sakitu anu tiasa didugikeun hatur nuhun kana perhatosanana. Hapunten tina sagala rupi kalepatan. Usikum wa nafsi bitaqullah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pari paus na ibak diibakan kiwari mamah sinareng abah hidep seja ngajajabkeun hidep ngawangun bahtera rumah tangga ku suapan anu terakhir. Mangga mamah cepengan angkeutna teteh. Mangga dina eta tangan katilu dipasihkeun, dipaparinkeun ka teteh ogah hiji, dua, tilu diabadikeun ku juru kamera.
Salajengna saparantosna suapan tikersana mamah diteraskin ku suapan tikersana apa? Mangga mamah ngalih digentos ku apa? Apa? Mangga dihuapkeun ka teteh sinarang aa. Ditahan. Mangga hiji, dua, tilu bapak. Biasa dihaparinkeun ka Neng Ri sungkem ka ibu rama hidup. Haduran sungkem ka ibu rama mertua hidup. Anu alhamdulillah dinadangkan ayana di waparinan panjang Yuswa tiasa nyakseni karena acara akade pernikahan hidup. Maka anak yang nyaketan nyaluuh karena panggonan apa mertua. Anak yang mangga rawu dampal panangan mamah oge apa? Rawu dampal panangan mamah oge apa? Tungkulkan mastaka hidup, iya payunan hidup ayah, ibu rama mertua hidup. Sumangga sanggakan sungkem pangbaktos kamaran tenanana. Mamah apa? Iya abdi putra mantu mamah, putra mantu apa? Dinadangat ayana sejaka haturikan nuhun laksa ketika bingahan. Ku ayana rido kalih widi ti apa? Abdi tiasa ngajatuh kerami ka putra mamah, putra apa? Bidoa mamah apa anggoni ngalaki rabi? Mudah-mudahan iya abdi, putra mantu mamah apa? Anu sejasa papait sama manis sareng putra mamah, putra apa? Mudah-mudahan aya dina kabilujengan, aya dina tangtayungan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Nyaketan kana panggonan mamah sewang-sewangan. Anaking mangga emot pidah Kangjeng Nabi ridolloh piridol walidain wasuhdullah bisuhdil walidain karidoan Allah, karidoan Allah gumantung kana karidoan ibu rama. Oke, benduna Allah gumantung kana benduna jantan ibu rama. Kok kitu resumpang ka dina dangat ayeuna tungkul ben masta ka hideup kedalkan kulisan hidup anu kirti basa lenana mama dinadangat ayana kalayan hakikatna disakseni ku Allah subhanahu wa ta'ala, syariatna disakseni ku kadang wargi anu hadir di dia. Langkung tipayun abdi ngahaturkan rebu nuhun laksa ketika pingahan kena pirang-pirang kasayan anu parentos dipaparinkan ka abdi. Siang kalayan wengi mamah tawaleh sumujud karobol ijati tumamprak ka Gusti Allah. Nanada palai dipaparinan putra putri anu soleh, solehah waluya saporatina. Nanging mamah rumaos abdi rumaos, dah cantiasa jantan murang kalih nu soleh baktos ka mamah. Mugia dinadangkan ayana mamah kerusa kahapunten ka abdi. Anaking salaresna kasedih mamah dinadangat ayeuna lain ku sabab kapusingna indung kudu jadi budak namun ngecelakna cisoja mamah dinadangat ayeuna rahim hidup anak mamah bedi akod-akod waktu orang dimemenan waktu budak kiwari parantos dewasa sawawa manjing milam perumah tangga rumah tangga hidup ginurur rahayu bangsa dunia rawuh akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salim teteh aang kakaresana mama tangkep mamahna suhunkin doa bidoa di kakaresana mama. Alhamdulillah dinadangat ayana hidup dijajabku mamah ku apa hidup. Alhamdulillah parantos kene di paparinan panjang Yosua tiasa nyakseni karena akan pertigaan hidup. Atau kami selajengna indung tunggul rahayu bapak catang darajat disagegirin mamah ayah apa anaknya sumangga ngerasanggakan sungkempang baktos kamaran tenang. Anaknya sumangga geranya lo unyakatan karena panggonan apa kenalkan kumana hidup anaknya di masa nana. Apa dinadangkan ayeuna
abdi ngestu tinalalambutan abdi nu pangjero-jero tinamamaras manah anu sadasar-dasarna abdi nyanggakeun diri pribadi anu ageung ka rumaosan. Apa rumaos abdi boleh ngarepotkeun ka bapa, boleh ngelawan papatah apa, boleh ngarepotkeun ka apa, ku kitu na dina nangat ayeuna apa abdi nada pangapunten ti apa, pamugi apa kersa pangapunten ka abdi. Gusti nang tayungan rita anggi ngorendengan mogia kasalametan. Ayeuna papatah kangge Neng Heula, hareupkeun leuwih sayeuna regepkeun kana manahna manawi aya guna ana petregepkeun kuning ritana. Kacang lara mamahnya kedah salalabar heula margi nu sabar masok subur sanajan eulis teh masing prihatin ayeuna aya nu mimpin kacaroge masing tikin pados bagja lahir batin mangga diaurkeun. Sampurna li sayana yap ka dia pamegetna ibu bade ngawurukna tek regepkeun ku asepna sareng garwa kudu layeun sing rapet sa cara leget pamaulah pikir harap sangkan silih dikasih